Jadi kumaha, Bos? Teuing eta. Hujan gerimis, penghasilan can aya. Sedangkan urang teh butuh duit jang ngeureut budak urang. Urang bingung. Tapi kalam ayeuna urang boga strategi anyar yang kamaraneh. Strategi naon, Bos? Nyeta CDH, Copet Generation Halal. Jadi urang teh mencopet tapi secara halal. Kumaha, setuju? Setuju lah. Maknya nyopet halal, gimana mana nyopet mah haram. Eh, nya eta bingung boga bos teh ah. Ah, langsung harus sugan. Teu rupiah. Naon harewasan ini? Tak apal ya naon? Oh, ya. Nah, ini teh boga bos teh kieu, gerek harewasan sebelikan wah keserepet gitu. Heeh, juga na kabatrika euy. Duh, aing euy. Jadi pengangguran kieu menang gawe hese. Kamana nya gawe? Bosen aing teh jadi pengangguran teh euy. Kumaha nya? Ah, sabodo kieu mah. Eh, mangsa. Ih, naon bos itu mah kitu nih, lain palakeun gereng gitu banget ge. Ajak we urang jeung anggota di dieu. Oke. Oh ya. Heeh, ka dieu maneh. Oke. Eh, naon? Orang mana maneh? Kurang dieu. Ek naon? Eh, bantuan tuh. Bantuan ka dieu tuh. Kela kela, aya naon, aya naon ieu, aya naon? Taruhan. Harti teu? Kieuan tah kituan. Aya naon ya, aya naon? Urang teu boga naon we. Urang pengangguran di dieu. Aya naon, aya naon sia ieu? Hah? Heeh. Maneh pengangguran. Heeh. Ini sih kieu ayeuna mah. Maneh ngilu jeung arurang nya. Gawe. Mana ieu teh? Gawe, gawe. Gawe naon? Kalem engke dibere nyaho gawe nama. Urang diajar diri jeung aing Heeh atuh. Ayo. Calik, calik. Calik, calik. Sameme asup kana kelompok ieu, aya beberapa pertanyaan ku maneh kudu dijawabnya. Siap? Siap. Anda siap. Nama asli? Butong. Nama panjang? Butong. Nu cereg atuh. Itu pan eta nama panjang aing. Butong. Maneh pan di dieu teh loba jalma teh. Kabeh teh aya ngaran panjangan. Contohna? Iya, saha ngaran? Itok. Intok bin Padri. Ini Alek. Alek bin Sudirman. Ente Butong bin Karman aja ya. Iya. Boleh, boleh. Pertanyaan nu kedua. Siap? Siap, siap. Atau atau up ipi? Baskom. Atau atau up ipi? Baskom. Topi. Tah, eta bener. Oh, Jawaban naon itu? Manya top up IP Baskom. Anda mikir gak sih? Oke, pertanyaan selanjutnya. ATT an orang. Katel. Korong. Ah, eta sarwana belet. Maneh naon? Terong. Tah, ini contoh anak didik yang benar. Gitu. Setiap pertanyaan dijawab dengan benar. Tengasa. Tina terong, jawabannya terong. Katel, korong. Oke, mumpung masih sabar, lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Oke. BMS ongkom. Tolong mau. Calik, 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 calik. Calik yang calik. Bodoh. Keheula, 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 keheula. Tong waka ieu, tong waka nafsu. Urang ngarek ngarek pertanyaan ka maneh. Jawab kudunya. Kudu. Pangejakeun seeng. C Heeh. S E C S E N. S E C S E N. Seseng. Seseng. Pertanyaan macam apa ini? Masa seeng diejah? What? No. Ganti atuh. Sok ayeuna mah kurang diganti moal seeng moal. Pangejakeun suung. Ampuranya, lain lain masalah eta, tapi ulah aya engan. Masalahnya ese. Ah, berarti maneh oge bodoh sarua jeung urang. Geus geus tong nu kitu-kitu. Ayeuna ku urang dites maneh. Maneh ayeuna malak di ditu. Oke. Lamun eunang dompetna atawa duitna maneh lulus tes. Oke. Tinggal gitu aja. Iya. Enggak ini. Jadi kumaha? Enggak ini. Kan nungguan nu liwat. Nah, siap hitungannya. Tut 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 tut. Itu. Yes. Oke. Hoi. Naon, Wak? Coba dagoan, dagoan. Mana rek ka mana? Rek nagihan duit. Store ka aing, ka wilayah aing gitu store. Store naon? Aing butuh duit ayeuna, bro. Ah, aing gawe. Kan aing pengangguran di dieu, otak aing malak maneh. Eh, kade kade salah lain gitu. Kumaha tuh, kumaha? Kumaha sok aing kepatahan heula. Oh, kieu nu bener mah malak teh nya. Kumaha kumaha? Contohna, salam lah. Assalamualaikum. Damang. Heeh. Minta we duitna. Heeh, siap, Secara siap. ieu, secara ikhlas. Heeh, siap siap. Naon deui ieu teh, naon deui? Assalamualaikum. Bapak. Maaf, abdi bade malak. Yang sabaraha? Duhna sabaraha? Ah, ya teh ngan gaduh 2000, tapi hoyong diangsulan. Ah, nyambungan mana atuh? Iya. Keantosannya angsulanna. Nya, Mun. tinggalkeun. Bos, menang bos. Tapi hayang diangsulan cenah. Sabaraha? Heuh, angsulan we saayana eta sabaraha? Ah, lila sih menyepot oge. Boro itu moman karunya. Sabaraha ieu? Oh, geus sakieu we. Kira ku yang malak diangsulan sih kan tolol. Woi, burukeun. ya teu rusuh ya, teu kuat yang modal matak ieu leungeun di kieu oge. Eh, iya Mang ya. Mana? Nuhun ya. Oh, oh. Heeh. Nuhun ya. Ya, sami-sami. Anjing. Nah, anger 2000. Siga tolol preman teh tah kitu jaman teu sakola teh euy. Geus ieu mah. Teu ieu teu kececeng duit aing. No, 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 no. Ih, eta budak kacalon-calon teuing. Diurus teh ku indungna nya. Sabodo ah lain budak-budak urang ieu da. Mang, mang, cicis. Cicis. Bukan. Cicis, Mang. Naon jeung minta duit ke urang. Minta mah ka indung maneh duit mah tong ka urang aing teu wawuh acan. Bodo ah. Haha, teu dibere. Nama asli Itok eh itok. Nah, jadi bapak inget sih. Dirang udah kayak gitu. Ada jadi kulit mata. Bae diajar. Kalau orang nanti ngomong bae diajar keneh. Apa pada serian Asia? Hah? Pada serian. Itu siapa teh mah kengku. Nah harewos nih. Kalau orang harus Kira-kira aya malak yang suara. Ah, tolong. Aing deui atuh.